Mah nyanyi teh pangtarikna komo di kamar mandi bari mandi. Kumaha mandi laguna? Mandi anon laguna? Hah? Laguna teh lagu Sunda. Anu kumaha? Kacida piraku resiko ketapur sapoe ukur sare. Beda. Eta laguna teh. Tapi teu naon, tadi kamar mandi mereka gorowokan ge tara ka kuping. Komo nu sia teh nu tiungna hideung. Anu kangge kerudung hideung kumaha? Heeh, laguna mah kabeukina teh zaman ayeuna. Anu mana? Hareudang. Nu kumaha cing sok? Hareudang, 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 hayang ditataranya. Tataranya. Keun bae ai sorangan mah. Oh, keun bae nya. Pentingnya ulah katinggalin batur. Heeh nya. Aduh, Dek, urang taros heula ayeuna mah. Urang taros sok heula. Sanaos nuju tuang leueut, urang taros bilih manawi gitu nya. Mumpung aya penyanyi. Tah, mumpung kadarieu ayeuna aya. Mumpung kadarieu. Ku urang mah tadi ge geuningan. Tuh, Pak Hadi ge nyawerna ukur 10.000 ku urang mah. Ka urang 8.000. Ka abi mah aya deui. Moal da moal nanaon pasti kacabut. Lain kacabut katoker. Katoker mun. Ayo ah teteh bade lagu naon teteh? Manawi. Manawi. Teteh. Sambil nguping heula sambil ieu hoyong lagu manawi teh. Laguna naon? Oh, nuju diemutan heula. Padahal teteh ulah diemutan bebaskeun we ikhlaskeun ridokeun sok tuturkeun sok Allah Allah. Aduh Gusti. Manawi teh yang lagu naon teh? Mangga geulis bager laguna pale lagu naon? Pada urang mah lumasakeun geus karolot teuh tarik modal. Nya da ka sahanapeun itu. Ka sahanapeun mah. Jadi urang mah kedah sopan ka kedah sopan. Nyontoan urang mah gitu. Tah kitu nyontoan ka budak, utamana budak anu didikeun urang. Tah eta. Tah kitu heuh da urang mah antara sade jeung uing maneh manesia teh ngomong teh biasa. Eta mah da naon asa geus jadi lalap. Asal jadi lalap, tapi jang nu kieu mah ulah. Ai jang batur beda deui. Beda deui. Cing sok pangnaroskeun hoyong kumaha ai ka batur. Neng geulis bager. Bebe batur. Benar-benar. Udah lain bebeb urang. Heeh benernya. Bebe batur. Palai lagu naon geulis mangga dihaturanan lagu mah nuju ngemut heula. Aya lagu teh emut bae geuning. Aya. Lain tiba heula aduh Kang anjeun teh modar. Aduh Gusti nu agung. Neng atuh ah manawi atuh panganten hoyong lagu naon? Ke heula, ke heula. Ulah ulah waka nanyakeun masalah lagu ka panganten mah arek ege maneh teh mekelan ka panganten. Ah. Bekelan tuh si Andi. Oh, wage tadi ngomong ka wage ceu panganten ngobrol tadi peuting. Heuh kapan heueuh neng dedena mah yo ka uing teh nga-SMS nga-WA. Tadi mah jam 12 leuwih nga-WA ka Mang Wage. Kumaha nga-WA eusina WA eta kumaha? Mang Wage teh pan keur mawakeun acara. Gini, aduh nah cek eta aya WA ieu teh saha nu nga-WA ditinggal dibuka teh ku Mang Wage teh. Neng ade, neng dede. Nah, neng dede teh kunaon? Nah cek ieu panganten nga-WA ka abi aya naon? Keun bae da geus tangih teh ya. Da urang teh gegebegan euy. Heeh. Cuy teh aya naon ditanyakeun, neng aya naon? Duh cenah Kang Wage abi teh dibacanya nya. Duh cenah Kang Wage sabenerna abi teh era ku Kang Wage era ku KB. Hate mah cenah ceurik. Ceurik hatena mah. Jiga nu nya sura-seuri teh sade sasalaman jeung tamu. Nah, gegebegan hatena mah ceurik. Nah, bunga anggur mah lain gegebegan. Gegebegan sade tepikeun ka jantungna teh tuk tuk tuk. Kunaon make gegebegan? Ditanya cek Mang Wage teh, neng ulah gegebegan. Kunaon atuh ceng matak gegebegan. Boa-boa cenah Kang Wage engke peuting abi di smackdown. Jakeun bae itu mah urusan urusan panganten atuh eta mah. Uing mek nitip nitip ah. Nitip naon atuh sok? Nitip ka pangersa Andi. Ah, panganten pameget. Ti ayeuna sok aa kakarang nunggal heula. Kakarang nunggal heula. Heeh. Nah, terus meuli kuku Bima 2 dus. Oh, ka pasar. Heeh. Terus meuli nog meuli opat, terus tambah ku akar jame. Jang dagangan lain, jang naonan, jang inumun supaya yes. Tah. Oke Kak, Neng Dede na. Neng Dede nanya Neng Dede supados si langkung ngesang ngarahareseun enggak neng ka warung ulah ulah ka ulan ulah ka Karang Nunggal. Ka warung aya? Neng mah di warung ge seueur. Naon tah? Atanapi ka toko beusi. Naon ka toko beusi? Meser Alteco. Rapat ku Alteco. Set. Meser dibuka nu gelo sia teh. Sugan kulinggis dibuka. Allahu Akbar. Wasnya. Mamah mana liang? Ah, atas ah. Eta mah bab panganten eta mah urusan panganten eta mah mangga teu langkung da daya ajaranana nu Teu kitu aya mah. Ajaranana. Nya. Ayeuna mah Pasti. urang sanggakeun we ah. Heeh, Kak. Laguna kanggo ieu teh para ratu-ratu joget. Nya ratu-ratu joget. Teteh manawi tos kapenak tos kaemut hoyong laguna mari. Nya sok. Halo. Halo he tos tos kempel emutanana teh can. Tos kempel. Emangnya kunaon gitu? Pan tadi mah kela sambil ngemut-ngemut heula berarti can kumpul emutanana. Ayeuna mah geus kumpul emutanana. Pabuliwet jeung kerupuk jeung daging tadi mah. Daging tuang. Nya. Ayeuna mah moal. Nya, insya Teteh Allah mangga nya. atuh teh kada isin-isin. Karasan ieu anu anu euleum-euleum tos Araya. aya payun. Mohon. Lagu nama bade lagu naon we mangga dihaturanan, bade hareudang, bade Bang Toyib, bade nah nah lu Kayak ayeuna. sekedap mah wage Naon? teu kuping. Naon teh? Kehilangan tuh tos munut di pengker ge. Kehilangan. Oh, eta mah kacopetan. Judul lagu. Sugan teh kahilangan. Eta mah kacopetan. Kehilangan judul laguna kehilangan. Kalau sudah Ti Firman atau piti? Aya dua versi kan Aya ya? dua versi, aya ti Firman. Aya ti Jang Oma, aya ti Jang Firman. Kalau Jang Oma atuh ka Oma mah bapak Oma atuh. Maneh jeung ka ditu uing mah ujang ka maneh. Ayo ah, aya Neng sate teh Neng Santi, Yanti. Yanti, Neng Yanti kapayun. Kersan dua nana we lah ade lah. Teu nanaon erek dua nana ge. Ulah sorang.